halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Ce Atrok di channel YouTube-nya Jenvis Channel. Pertama-tama Ce Atrok mau ngucapin selamat Hari Raya Idul Fitri. Oh, Mohon maaf lahir dan batin. Ini Ce Atrok teh sedang di rumahnya teman Ce Atrok. Ini bocil mau ngikut-ngikut aja. Ce Atrok teh mau silaturahmi ke teman Ce Atrok. Dan ternyata setelah kita sampai di sini, kita disuguhi apa, Neng? Tolong dijelaskan ini apa aja? Tempe, Tempe ikan goreng, bakar, ikan bakar, teri, kangkung sama tumis kangkung sama oh, itu teh nggak tahu. Jengkol. Good job. Ini teh ada yang lagi bikin sambal, belum jadi kayaknya. Kita tunggu ya. Thank you. Makasih. Beb, ini lagi ada di channelnya Ce Atrok, Beb. Say hi dulu atuh, Beb. Mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir dan batin. Terus mana tuh nasi liwetnya, udah lapar ini teh kesiniin. Acan asak baraya. Astagfirullahaladzim. Tos we, pemirsa, urang uih deui we nu ayu. Tong jadi ngaliwetna. A few minutes later. Dan ternyata nasi liwetnya udah mateng. Hai guys. Hai guys. Ya, aroma mengalkeun ya. Hai guys. Ini Asapnya, asapnya. Ah, atah keneh ieu mah gigi bir. Naon teh? Daang lah. Nu boga imahna kasal euy. Si Bubu mana? Si Bubu masih mengulek. Ada satu lagi ya, itu lagi mengulek-ngulek sambel di belakang. Dan ke balik antrian bapak orangnya. Badannya. Siap. Orangnya. Bikin tadi main diusir. Nu tuk nu boga imah teh bawel. Sieun beakeun. Diusir teh. Can asap pakai itu engke engke asik. Karunya itu Nah, emang can asap beb tadi mah ieu cai keneh ningana. Astagfirullahaladzim. Durhaka, Yang durhaka. anu neleponan di mana tariweuh. Sok beb nya. Aja tadi angkat aja. Oh, cuk urang teh moal jadi we meureunnan. Mun moal jadi kumaha ka dieu hek tilik sakali kumaha. Oh, wae we ka itu we langsung. Balik deui. Ngerti jalan motorna beungeut beuteung lapar. Ieu ieu bakal otomatis dibawa deui ya kayaknya. Pantal di parawan. Teuing, wah, goblok. Nyanto eta mah teuing. Oh, gorengan ieu nya. Goreng atuh Goreng ayeuna beb, mah. Angke we atuh beb geus ieu. Orang meuli petisieun heuh. Heeh. Cie cie. Bakluk bakluk. Sumpah. Nanti lah gue. Kayak Oke, jeung mikir lah. Kayak tapi mah. Maka tepi kan wayang ngarongkong we. Nu kecil cenah mere ejab cenah. Naon cenah naon mere ejab mah. Naon itu? Alah batan ieu ngeuretan ieu nya nu nyamel teh. Idola babang Tarang ieu tampan. teh. Tarang ieu pemirsa. Subscribernya Ci Atrok yang baik hati ramah dan semua sarang. Terus aja cenah hayang hayang Mohon maaf lahir dan asup batin. kana YouTube. Sok sih. Ini bocil-bocil ya pemirsa. Jil ieu saha? Anjing masuk aya kana YouTube da anjing mah. Jil ieu saha? Waduh, Beb cenah. Salah salah. Baru kadeukeut. Ajil, Ajil bogoh teh kan Beb? Henteu, astagfirullah ditolak mentah-mentah ya. Kemana? Gak ada akhlak. Mana sih bubu teh atuh? Guruan jeung bubu gitu beres can gitu eta teh. Nah, pemirsa sekarang udah komplit. Hai naon? Hai Bubu, Janda Sultan, tolong mohon maaf lahir dan batin sama Hari Idul Fitri ke subscribernya. Mohon maaf lahir dan batin. Nah, itu apa itu? Thank you. Makasih semuanya. Kita mau makan dulu ya. Minuman dulu. Oke, makasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oh, ini kan sama tinggalnya. Udah sih. Wah, salah kira.